Caringin tilu atawa anu geus pada apal katelahna teh cartil. Ieu carita kaalaman ku kuring jeung salah saurang awewe anu ngaranna Neng. Neng bisa disebut oge kabogoh kuring. Memang can lila kuring hahadean jeung Neng. Jadi keur meumeujeunna ulin paduduaan ka tempat-tempat anu sok diparake ulin ku barudak anu saumur jeung kuring. Cohagna tempat anu kira-kira pantes jeung tumaninah lamun dipake bobogohan. Bada magrib kuring geus beres dangdan. Malah aya leuwihna ti biasa. Poe eta ninggang malam minggu, waktuna kuring apel ka imah anu jadi kabogoh anu ngaranna Neng tea. Ti saacana oge kuring geus paheut jeung Neng yen malam minggu poe eta rek ngadon ulin ka Cartil atawa ka Caringin tilu tea. Lain ngan ukur ngadenge dongengna ti batur. Yen lamun ulin ka Cartil teh matak pikabetaheun. Sok komo lamun ulina peuting mah matak betah nyawang marakbakna kota Bandung. Geus pasti kana kituna sabab Cartil teh tempatna ayana di luhur. Bisa disebut oge gunung, tempat panyawangan ka kota Bandung. Singkat carita kuring nyamper ka imahna si Neng. Nya geus kitu mah kuring jeung si Neng indit kana motor ngajugjug ka Caringin tilu. Teu kungsi lila kuring jeung si Neng geus tarepi ka Cartil. Terus kuring milihan tempat anu kira-kirana merenah keur ngobrol jeung si Neng. Di eta tempat anu katelah Cartil tea teh basa kuring duaan. Datang oge di sisi jalan anu sok ngadon dipake nalangkring muda-mudi. Harita teh lain ngan ukur kuring hungkul, tapina nu sejen oge geus araya di dinya. Kuring duaan jeung si Neng dariuk di handapeun tangkal kai nu aya di sisi jalan. Sarta terus uplek ngobrol jeung si Neng. Karasa matak sukana keur kuring. Sabab peuting eta ngobrol bari jeung bisa sililendean sagala. Kuring oge harita mah teu ngarasa era ku nu sejen. Da sidik batur oge daratangna ka tempat eta teh rek ngadon bobogohan. Tah, lamun geus kieu teh, Aa mah sok alim tebi jeung Eneng. Ah, gombal, pedah we nuju bobogohan keneh meureunana Aa mah. Duka engke kapayunna mah. Ih, ari Eneng. Aa mah bogoh nyaan ka Neng teh. Sanes keur saheureuyeuun. Aslina, A. Nya abdi ge kapalaina mah kitu. Calik paduduaan, bari teu aya nu ngaganggu. Bari nyawang endahna kota Bandung. Meni palai unggal wengi kikian teh Aa mah. Ulah waka unggal wengi atuh Aa, kan sepada sona. Keur uplek ngobrol kitu, ujug-ujug kadenge aya sora motor meni tarik. Tayohna anu mawa eta motor teh ngahaja kekebutan di palebah eta jalan. Katingalina mah anu ngadon kekebutan teh tilu urang budak leutik. Motor hiji ditumpakan ku tiluan. Puguh oge eta jalan teh rada lumayan mudun. Teu kungsi lila, kuring rada curinghak, malah tepikeun kacengkat tina diuk. Sabab eta motor anu ditumpakan ku tilu urang budak leutik teh nyuksruk tigebrus kana gawit nu aya di pelincangin jalan. Kuring oge langsung murung ka palebah eta motor anu nyuksruk teh kana gawir. Sabab teu pati jauh ti tempat kuring diuk ka palebah motor anu tigebrus kana gawir teh. Kuring geus aya nangtung di palebah anu tadi katinggali aya motor anu tikusruk teh. Kuring oge harita tunga-tengo ka handap. Tapi naha di handap teh taya motor jeung teu katinggali anu tadi tilu urang budak leutik teh. Cohagna di eta tempat teh tapak atawa urut motor ti kusruk. Da jelas atuh tadi kapal badinya teh aya nu ti kusruk. Tapi sanggeus jelas teh nanaon mah. Ah, kuring mimiti ngarasakeun aya keanehan kana eta kajadian. Sok padahal tadi teh jelas ngaliwat ngebut ka hareupeun kuring. Tapi barang ditempo bet eueuh nanaon. Aya kajadian sarupa kitu mah jugdak dumadak, bulu punuk oge jadi cing carengkat. Boa-boa anu katingali siga budak tiluan anu numpak motor teh lain budak biasa. Kuring oge jadi rada bibiri gidigan. Harita mimiti ngarasakeun keung aya di palebah eta gawir. Geus kitu mah kuring balik deui nyamperkeun si Eneng anu masih keneh jongjon diuk di palebah anu tadi keneh. Si Eneng langsung nanyakeun ka kuring ngeunaan kejadian motor tikusruk teh. Ya kuring oge teu waka ngajelaskeun kajadian anu matak aneh keur kuring. Kumaha A, budakna teu kunanaon kitu? Henteu Neng. Da eta atuh di jalan mudun kieu teh ngadon kekebutan, jadi weh cilaka. Terus kamarananya barudakna nah geuning teu aya kaluhur deui. Tong waka ngobrolkeun eta. Hayu ah, urang mulang wae. Eh ari Aa, ditaroskeun ngeunaan motor anu tigebrus kana jurang, nah ngadon ngajak uih. Nya, engke we dijelaskeun mah di bumi. Hayu ah. Keke atuh ah sakedap deui. Neng palai popotoan heula, lebar tempatna sakieu endah. Ih. Kuring teu bisa kukumaha. Saterusna kuring ngagugu kahayang si Eneng kabogoh kuring. Nya harita kuring oge motoan si Eneng ku HP. Pas kuring keur moto si Eneng anu terakhir, kacida kuring ruasna. Sabab foto dina HP teh bet jadi rubah. Padahal kuring teh moto kabogoh kuring anu ngaranna si Neng. Nah, hasil fotona jadi lain si Neng. Tapi jadi foto awewe anu buukna ngarumbay. Kulitna geus pareot, panona bolotot, bajuna bodas, nu jadi leuwih reuwas keur kuring. Eta makhluk anu katempona panona molotot, siga molototan ka kuring. Katingali kukuna paranjang jeung marencos. Eta foto ku kuring teh langsung ditinggalikeun ka si Neng. Tapi harita ku kuring malahan HP-na oge langsung disakuan. Geus kitu kuring maksa ka si Neng ngajak balik harita keneh. Nya antukna mah dipaksa sarupa kitu mah si Neng oge daekeun jadi balik. Kuring jeung si Neng geus dariuk dina motor. Can jauh kuring ninggalkeun eta tempat. Nah, kabogoh anu keur dibonceng teh nyakal ka kuringna bet asa beda. Jeung jadi kaambeu asa bauna teu pararuguh. Malah ampir-ampiran kuring oge ongkek ku ngambeuna eta bau. Nu matak jadi aneh keur kuring. Nah, si Neng teh tenembalan kana pananya ti kuring. Mimiti kuring ngerasa aneh jeung heran. Terus kuring pangangguran ningali ka tukang. Kapal si Neng anu keur dibonceng tina kaca spion motor. Barang jelas katingali tina kaca spion. Awak kuring jadi gageter. Nah, geuning anu dibonceng teh lahir si Neng. Tapi na makhluk anu tadi kapoto dina HP teh. Sabab kuring sieun pisan. Motor nu keur ditumpakan ku kuring malah langsung dikebut. Bari jeung hate mah geus lain rasa keuneun. Sabab keukeuh rarasaan mah kuring teh lain ngabonceng si Neng. Tapi ngabonceng makhluk anu pikasieunna anu ngadon milu ti cartil. Kuring oge rada teu ngarti kana ieu kajadian. Sabab sakumaha ngebutna kuring dina ngajalankeun motor. Kuring ujug-ujug geus aya di hareupeun imah si Neng. Geus tepi ka hareupeun imah si Neng. Kuring langsung turun tina motor bari ngejatkeun leungeunna anu karasa nyekel kana cangkeng kuring. Kuring ti bumuranjat bari terus ngetrokan panto imah si Neng. Kabeneran kolotna si Neng oge nyaring keneh. Ningali sikap kuring sarupa kitu teh, kabeh nu aya di imah jadi rada reuas. Geus kitu kuring oge dibere nginum ku bapana si Neng supaya kaayaan kuring rada tenang sarta bisa ngajelaskeun kajadian anu kaalaman Cikeneh. Sanggeus nginum cai mah mimiti kuring oge rada leler. Malah keur kitu si Neng asup ka imah nyampeurkeun ka kuring. Si Neng rada ambek ka kuring sabab bieu kuring ngantepkeun si Neng. Kuring ngadon miheulaan asup ka imah. Kusabab kitu kuring oge langsung nyaritakeun kajadian anu kaalaman ku kuring salila aya di Caringin tilu jeung kajadian anu kaalaman basa kuring keur ngabonceng si Neng. Sabab salila dibonceng teh nu karasa ku kuring mah lain ngabonceng si Neng, tapi ngadon ngabonceng makhluk anu matak pikasieuneun. Ngadenge caritaan sarupa kitu teh mimitina mah si Neng oge amek ka kuring. Tapi antugna si Neng supaya jadi percaya karena omongan caritaan kuring. Kuring inget karena foto anu aya dina HP tea. Kuring oge langsung ningalikeun foto eta makhluk anu aneh anu kapoto ku kuring. Jeung anu tadi nama pan eta oge moto si Neng. Tapi kajadianana nah hasilna bet fotona lain si Neng. Kusabab aya bukti foto dina HP tea. Nya kabeh anu aya di imah oge jadi percaya karena caritaan kuring. Geus kuring cacarita sarupa kitu, si Neng oge kok anu jadi bapana dibere cai meunang marancahan. Sabab bisi eta jurig Caringin tilu teh ngadon ngaganggu ka si Neng. Ti sapra kuring ngalaman kajadian sarupa kitu di Caringin tilu. Nya ti harita kuring tara wani ulin peuting ka tempat eta. Pokok anu jadi lantaran sieun aya kajadian anu leuwih jeung anu leuwih pikasieuneun. Sieun aya kajadian anu leuwih aneh jeung leuwih pikasieuneun.